Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Kunalang ini wa pengawasan kekayu dalam sami-sami ngalampungkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kumanggotingkan ngawaskan alhamdulillahirabbil. Sholawat sinarang salam sami dan sami-sami melimpah curahkan keberanian Allah wasatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan kurang sadaya jaga ibu kiamat syafaat dengan amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Ini jamaah pengawasan mekalintang kebisin kurang dihormat dimuang kamari guru dan saya rangkum perkawis kurban sabab dina bulan-bulan bakal datang peristiwa murid-murid puasana rame nak diulang dua lama untuk kurban haji. Tadi melalui kesempatan urusan kurban sekaligus sejarah parantos guna disimpulin mereka baru ngarap berkah, mudah-mudahan kita langsung jadi haji kabeh dan ngobrolin masalah haji. Rata-rata jelema itu apal naon si haji. Biasa-biasanya jelema apal kana haji teh asal kopiahna bodas haji kudu. Dan di besok culang cilung namun dipanggil kiai haji sok sieun. Kalau misalnya kita dengan itu seperti itu, bodas sok make kopiah bodas. Rata-rata jelema apal kana haji teh ngaran apalna. Punya naon si makna haji. Padahal lamun kurang rek ditingali haji teh jabatan, haji teh pangkat budi sandang ku seseorang jalma. Haji model kepala desa disingkat jadi kades. Joko Widodo disingkat jadi Jokowi. Doro Susilo Bambang Yudhoyono disingkat jadi SBY. Singkatan haji ge pangkat ngan hartina disingkat tinggal kurang kurna ya dua hiji dua jim haji hakna tina kalimat haji tina huruf kalimat haji huruf ha hartina hilim ari jim hartina jirom hilim hartina bersih, jirom hartina dosa. Jadi seorang haji orang yang dibersihkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi haji teh jelema nu dibersihkeun dosana ku Allah eta teh haji. Jeung teuing kopeahna hideung pernah munggah haji bersih dosana maka eta gelarna haji jeung teuing kopeahna hideung. Saha contohna Kiai Haji Jainuddin MJ sama jadi haji beliau pakai peci bodas. Setelah jadi haji beliau pakai peci hideung. Nah begitu itu aturan. Aturan ada apa loh? Jadi kapan pesan begitu meneh jadi haji kopeahna bodas, terus jadi haji alusna hideung. Nah kayak gitu
setiap jelema disebutkan Pak Haji 40 orang disebut Pak Haji insya Allah ada jelema boga ganjaran haji atau pun ini kayak itu tentang keadaan atau kopiah bonas orang disebut Mang Haji 40 orang disebutkan Mang Haji insya Allah boga ganjaran haji 40 orang disebutkan orang Mang Haji buah salah seorang yang dijawab Allah orang jadi haji. Urang rata atas sokela di lemah itu memakai upaya beras. Ya, sokela. Mana mang haji siapa padahal eta teh ngandung makna. Haji teh jabatan seseorang. Ngan jabatan haji eta lain dibikin ku manusia. Nu masihan jabatan eta pangkat eta saha Allah Subhanahu wa taala bertina ke sakur jelema dari haji. Mereka Allah. Jadi haji itu jabatan secara status sosial wae, jadi haji naik pangkat. Jadi pantas ya haji mah. Oh berat. Pak Haji ngalasi mah budak ini di sawah batur. Cek ningali cek kepenyahuan Pak Haji udah sawahna. Dan pantas haji budak ini di sawah. Pak Haji rekaji anur, elok, arun, naik ojek sama haun, angkot terus kumpul di kampung, kebenaran, jauh truk, yang awi, Pak Haji ngilunya mencari kebenaran awi, kemacet menyebut, Pak Haji ngeborongkan awi. Pantasnya haji dari mana? Awi, ngan lamunnya haji disebut 2 kali dari mewah. Pak Haji ngelak dina jadi pohon, berarti disebut haji sebenarnya. Ada Pak Haji atau ganjil artis, macam disebut haji gitu kan. Jadi secara status nyewa kalau disebut 2 kali. Haji artinya jirim, jirong. Jirim artinya bersih, jirong artinya dosa. Jadi haji orang yang dibersihkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nganjina haji rupa-rupa. Haji terupa-rupa ayah haji mabrur. Lamun awewe boleh mabrur. Ayah haji teh haji duren. Ayah haji dua majid. Ayah haji jurhan. Haji duren. Haji nama ngan kurang hari itu ngarentem. Ayah haji dua majid. Haji ngan keluar ke masjid. Ayah dari haji jurhan. Haji nama nganenya bujur kelatahan. Haji terupa-rupa. Ayah haji mabrur. Ayah haji mabrur kumaha kade nu disebut haji mabrur lain keur di Mekahna. Ciri haji mabrur cekan di Rasul salah satu kilo. Ciri haji mabrur ketilu ngan cirina haji mabrur sakumaha balik ke Mekah. Jadi terkadang jelema dibanggakeun ke di Mekah. Padahal hayang kasih haji mabrur tergantung balik di Mekah kumaha di Indonesia ada. Namun orang Indonesia, namun orang Malaysia, orang kampung haji tergantung haji mabrur teh kumaha geus di daerahna. Haji can disebut haji mabrur lamun geus balikna teh geuna jeung tilu. Sabab jeung Nabi alamat haji mabrur salah satu cirina haji mabrur teh tilu tingalikeun kurang nu balik ayeuna di Mekah tahun ayeuna balik di Mekah nu mana nu keuna jeung haji mabrur. Jadi itu mana nu tilu hiji al haji mabrur irsa'u salam. Ciri haji mabrur nu kahiji sok selalu nebarkeun salam. Jadi selalu berbuat salam. Panggil batur assalamualaikum. Ningankeun bus ka masjid assalamualaikum. Asup ka imah assalamualaikum. Itu tidak haji mabrur. Karena si bus keempat,
Haji, Pak Haji kita mengurus kamar lalu kurang yang kasih kira di makmur kemarin salam di mana-mana. Kamu ulang menjadi pembaturan, salam, assalamualaikum. Di masjid, tarik balik ke imam, assalamualaikum. Di mana dia sebalik di Mekah, lalu menebarkan salam, itu cek Nabi kira Haji Mabrur. Tapi lamun balik di Mekah, boro-boro salam atau ketika hujan. Wah, teman kabur juga. Mabrur. Kira Haji Mabrur juga hiji. Tebarkan salam di mana-mana. Selalu memandangkan uluk salam. Mereka imah uluk salam, keluar imah uluk salam, pamihkeun batur uluk salam, pamihkeun pamajikan uluk salam, mereka masjid uluk salam. Selalu di mana-mana sawas nakir salam, nebarkan salam di mana-mana. Itu kira Mabrur. Jadi lamun ngomong gen-gen di Mekah, aing mah di Mekah teh bager, bedawi oge ka aing mah musakan. Malah masih aing digoreng-goreng di ciuman. Ciuman. Wae di ditu teh. Pernah di ditu teh itu ieu. Can asup ciri Haji Mabrur. Lamun geus ka Indonesiana boro-boro nyebarkeun salam. Jadi Nabi ciri Haji Mabrur bersama itu sari salam selalu nyebarkeun salam. Uluk salam di mana-mana. Tapi dengan uluk salam aya dilarang. Mana dilarang nyebarkeun salam? Kaiji di mana jelema keur maca Al-Qur'an teu meunang uluk salaman. Ori mampu. Ting ala Haji Mumin ting ala Muammar. Keperluan boleh. Urang kalau diurus salaman, ya doa detuan geus surah Allah. Jadi mana guys? Are. Tuluy di mana bus ka masjid, jelema berada dari urus salaman. Jelema berada udah masuk ke masjid, pernah ciri Haji Mabrur, urus salam, assalamualaikum. Betul orang waalaikumsalam. Tuluy itu dengan diurus salaman teh. Di antaranya jelema nu keur maca Quran, tuluy muadzin keur adzan, tuluy jelema nu keur khatib. Di mana-mana aya nu keur khutbah Jumat, Idul Adha, Idul Fitri, ajengan keur khutbah ulun salam. Assalamualaikum. Bukan maca khutbah di batur urun borak salam temenan. Tuluy temenan ulun salam, di mana jelema keur samuput. Urang puska masjid ngakajem naon teh? Pisang eta diurus salaman urang teh sini jalan-jalan heula. Urang teh berenang liwat teh mah keur dahar. Ah keur samutut teu meunang urus salam. Keun sina ngalakuan heula. Cicing heula kan. Terus kita tahu assalamualaikum. Allah manusia mah lain kala ieu mah haji na aturan. Tuluy di jelema naon teu beunang diurus salaman, tuluy saha deui jelema nu keur mising. Jelema nu keur mising teu meunang diurus salaman. Si bapak baru si bapak di Cibuni pun maligang. Doa urang aing ngaliwat. Assalamualaikum. Assalamualaikum cara. Bagaimana? Jelema keur bisi urus salam. Irsa salam, tebarkeun salam di mana-mana. Ngan biasana ayeuna urus salam ka batur mah urang teh ka batur. Sok bae urus salam teh nu paling berat. Ngucapkeun urus salam ka imah sorangan. Ka imah sorangan mah paling berat ngucapkeun assalamualaikum. Padahal reka imah batur, rek aya jelemahan, rek aweuh jelemahan. Sunat teh urus salam di mana asup? Imah kosong, assalamualaikum. Cik urang saha nu ngajawabna? Malaikat bakal ngajawab kana urus salam urang. Aku itu kadenge, aku kadenge ngomong atuh urusan rek nage perluan. Noi mah kosong di kurang assalamualaikum malaikat. Waalaikumsalam rai.
yang para ulang terumpat di dalam ajeman tuh 5-0 dari lagi ke dijegingan ya kuntian mak itu kurikulum salah Jawa itu lebar di sini tuh mereka ngejawab pada kurikulum salam udah kamasih reka jelema kurikulum salam libat kuburan kurikulum salam juga assalamualaikum ya ahlal kubur ya betul kan wala insyaallah bulan pun tinggal jawab ahli kubur kurang tengah dengan buat itu salamnya ini jahat timur ahli kubur aku tahu cuma dari ahli kubur pun nah jawab ahli kubur kalau salam bulan nah tengah dengan mau terus jalan Allah liwat kepada kita nawan mengulang kerja sama kami mengulang assalamualaikum ya Allah waalaikumsalam dia mau dulu jalan lupa pasti. Kasunat kurang tahu dulu salam. Wah ketika jalan memberikan salam, sahabat dan mau ngaji, biasanya memang mau ngaji jalan itu kalau salam. Terus mau ngaji mah selalu memandang ke salam. Maka itu jalan kajian kucing haji mabrur. Sedangkan jadi jadi haji mabrur. Rebutan atau siapa ini kan? Siapa ini dilemat ya tetap abang aja nak Mekah bahaya menjadi haji mabrur. Kalau berarti kurang mudah-mudahan ini amang ke Mekah ke sini mabrur nampil ini. Ya mesti lain ratusan juta ya sih dua bentuk itu di kelompok pasti. Ada gak yang haji mabrur? Ngante kalau jadi haji mabrur. Lu bang nama ratusan jutaan deh. Buah-buah jadi haji mabrur. Haji ayam mabrur, ayam makbul, ayam marmun. Jadi lu haji. Haji mabrur, haji berangkat kayak itu kan cerita mana? Nah kayak gitu, ini tanahnya dosa ini ujung kayak jamak kesini kebaskan bercak ini muka haji nanti begitu orang awam. Muhaladin muharam haji makbul. Wah jangan di dunia mah ada kaciri, oh di dunia mah kan jaga kaciri nama. Ayat di makbul ku Allah, jadi terima haji itu, ditolak di makbul di makbul ku Allah, jadi tampi ibadah haji. Ayat di makbul ku Allah, ditampi ibadah haji kan. Nah, belecet nangage, dikumpulkan tak tanah sakur jelema pernah dingerikan kumena tidak tanah. Harta bisi ayah harta baturna, dia takun dipertanyakan bisa harta baturan. Belum teka itu sudah ayaan suci, ditampi sama Allah disebut haji makbul. Sebab ayat dia digawe. Ayah jelema ke SMP masuk madogan para dari Darmaji dari Judi orang 7 mau hiji dari Darmaji malorong berlima cuma Judi orang 7 bayar hiji jelema teh ke SMP teh gitu meureun enggak aya naon ala santri gitu. Ala santri. Kenapa? Ayo itu madogan eta. Orang kalau teh 5, aku pun hiji, orang 7, aku pun hiji gitu, kan hiji. Ngakuna teh. Ainingan teh eta jelema sukses. Eta pramokan bala-bala. Eta jelema teh jadi sukses. Naon jadi suksesna? Eta jelema boga tanah di Jakarta aya nu maya dibayar 17 miliar. Ya. Dibeli ku PT tanahnya lakuna 17 miliar. Kalau bukan itu 17 miliar yang naon Bapak? Pakai kudu daek gawe ulang. Wahid teh kasih jelema sakeluarga manehnana, mimiti nyeunna, bapakna manehnana, pamajikan, anakna 7 siji, ulun oha 2 dibawa kabeh ka Mekah. Langsung di Mekah ke
kumaha nana katanya kan kompak teh ka ajeuna punten saya abi teh bari ka Mekah sakeluarga jawab abi teh dari rezeki ieu delapan rumahnya cing abi kedah kumaha supaya ibadah haji abi jadi haji makbul diterima ku Allah eta teh ajeuna pertama kudu dibersihkan jeung para manusia. Dosa jeung para manusia dosa pula. Bisi aya kada haram, nu teu pernah naon nu haram asup kana perkumpulan bersihan heula. Eta jelema mah getok. Bisi abi rumasa urusan utang gede ku abi geus dibayaran ngan abdi pernah baheula ke SMP madogan bala-bala. Jumanehna eta di Jakarta belecet ka Garut. Belecet teh ka Garut. Neneangan si man dagang bala-bala heula. Ari pas teh ka sakola manehna. Heuh si mana teh dagang keneh bala-bala. Ari pas teh manehna name tahapura. Ma ari mah apal ka abdi. Saha cenah teh? Yunet bereung yunet teh. Yunet. Nya abdi teh geuning baheula cenah di dieu sakola. Aya naon cenah kaset aya repak makan ieu. Ieu cenah mah abdi teh cenah balik ka Mekah. Sabab abdi teh pengin rezeki. Sekian naon 17 miliar ngajual tanah tak abdi teh berangkat. Naon ka Mekah kabeh abdi teh kajian. Naon dimulai abdi pemajikan abdi putra abdi tiluanana diangkatkeun tuluy indung bapak abdi mertua abdi diberangkatkeun sadayana. Ari itu naon urusan aja mah. Maka bekerja amat ieu nama abdi teh tanya ka seorang ajengan, seorang ulama sabar urusan jeung Allah pada geus puguh urang teh kadon tobat ka itu. Tapi jeung urusan manusia cenah moal bisa teh. Tapi situ diterima ke hanas abdi ngaluarkeun duit usaha itu gede teh tuluy abdi ibadah haji abdi teu diterima gara-gara dosa jeung mah. Nya dosa naon maneh ka mah? Rarasaan mah maneh teu boga dosa ka mah. Ai beletuk teu kira mah abdi baheula ke SMP sakola di dieu unggal poe sok maokan bala-bala mah. Itu dosa teh. Cek eta si emak teh, cek eta jelema kasih emak tak kusabab sakitu emak abdi hampura tuluy bala-bala anu geus didahar ku abdi ayeuna rek dibayar ku abdi emak hayang sabaraha juta. Bala-bala anu geus dibawakan ku abdi hayang sabaraha juta. Mun pun abdi keluar duit mun hade pokong beureuh pok emak mah teh saenganna. Sabab abdi keluar duit kumaha pokna eta di eta tukang bala-bala geus ini teh beletuk teh dina bibirna kieu. Ujang emak mah dagang bala-bala teh lain sadagang-dagangna. Emak lain teh nyaho bala-bala diparokan ketika ayeuna oge. Tapi naon atuh? Emak mah rek hitung-hitung nulung, rek hitung-hitung ibadah. Heg wae emak mah ridho tong kudu dibayar lillahi taala. Mudah-mudahan maneh erek ka Mekah sing aya dina panampian Allah, dosa maneh sing dihampura ku Allah, maneh sing disalametkeun di perjalanan ketika balik deui cik eta semua. Kumaha jelema nu loba duit sagruk teh ceuri. Nyuruh ka eta nini-nini. Oh malah mengulang nyaho gitu, mawarung nyaho siapa sok marogan dulu di dorong. Oh terus wah ingat itu bagian gitu kan. Wah ingat itu rugi jeung rugi sian marogan nih balik orang begitu. Eta mah lillahi taala kita sima. Eta jelema nu loba duit teh beunghar teh sujud kasih manja nu ceurik ceuk eta jelema nu loba duit teh mah ku kasabaran emak, ku naon ku kaikhlasan emak, wayahna emak kudu ngilu ka Mekah jeung kuring. Keun urusan bayaran, urusan naon emak tong pikiran naon, urusan ongkoskeun abdi nu nanggung sama abdi loba keneh duit. 17 miliar. Ya.
eta si emak teu mama teu hoyong nanaon. Wayahna emak kudu sabab keikhlasan emak. Nya ari kitu emak maneh rek naon sejak ibadah bener lempeng tujuan maneh teh wae maksiat ngan emak meureun kumaha si aki menta itu heula ka si aki. Tong menta itu heula ka si aki. Jeung si aki tak ku aki 17 miliar. Bawa kabut di laki-laki dengan bawa ini kemot bawa teh ke Mekah kumaha tapi ningan teh geus di Mekah itu mah riwayat teh guru abdi itu guru deui lain abdi ngobrol jeung ini nah ngan guru itu ngalawan teh gitu di Garut aya sejarah gitu oh abdi kabubur lami di Garut tapi karena dia masih jangan gaduh gua gitu teh makanya mau sejarahnya saja gitu. Aku guru ngomongin gitu, wah tadi ini ya. Anu naon dagang bala-bala sok dipaukan barudak. Budak sekolah di itu teh naon keanehanana unggal maca Quran dibuka lamaran duit. Quran buka lamaran duit, bunga teh lamaran buka duit deui. Tanya ke duit sambil saha tuh mengaku. Muli Quran betul datang di sini batur, baca deui Quran, bukakeun duit deui. Sabar lemahan di duit bayang. Dilarang ikhlas. Malahan mah cenah, di dituna teh mah jadi pahinyoman duit pasti ini tukang bala-bala. Aku bayangkeun kalau baca Quran duit. Ya ulah mereka kalau jarang baca Quran. Lamun seunggah baca Quran, lamun buka Quran duitnya, pasti ketonya. Mau berubah jadi ngaji Quran duk kurang sapoe. Wah, jeboro-boro naon unggal maran muka Quran, duit unggal muka Quran, duit barudak saminggu dari 1000 ngadunguk di kuburan daekeun. Jadi unggal muka Quran duit. Jadi paminjaman duit. Dengan teh balik ke Indonesia, maca Quran, buka Quran tuh. Dari bangun aja sih mat, apa yang di Mekah aja pedagang bala-bala, baca Quran terberat. Kalau jadi paminjaman duit gitu teh, tidak lama dosa, keras. Tamat naon, jelema anu abrem-abreman ka Mekah ya, bala-bala di sebelah. Tinggali we budak, aya perubahan pada di Mekah, teu kudu ditanyakeun di Mekah bilang atawa henteu. Itu dioda teu kudu ditanyakeun, aya perubahan pada di Mekah. Lamun aya perubahan, selalu biasa. Pangi teh jeung urang, pangi teh biasana sok yo, bro. Assalamualaikum. Hai, mabrur. Lamun memeh ka Mekahna, naon? Sopan, ari geus ka Mekah. Aku coba head, wah, sama jauh. Sama bro. Aji siap, belakang itu. Ini sudah upaya siap, gampang gitu mah. Termasuk ayahnya. Suri ayahnya naon kedua, saya Kanjeng Rasul, ciri Haji Mabrur, saya baca salah. Suri Haji Mabrur, ilmu alam. Nyarios nate ngeunah. Jadi teu nyentuh kana hate batur. Teu batak nganyerikeun kana hate batur. Oh itu batak ngomulak sampean pagi eta ieu nama nganyerikeun ka batur. Jadi hari mabrur moal. Moal da gambaranna ge gambaranna tingali cek tadi aturan make peci di mana can ka Mekah make kopea bodas. Di mana dia sama kamar kopea hidup, naon tujuanna disumputkeun tah. Disumputkeun sama lamun dikitu-kitu mah terjadi ibadah. Tujuanna kitu. Kedua mah gengsi yang kamu kamus gengsi kudu kamu kamu aja henteu. Nu make kopea bodas ya tuh. Sekarang di suka mah, naon nya mah. Mau ke pasar itu. Ini dagang. Haji Mabrur ngawangkong nang ngeunaheun ilmu alam. Jadi ngawangkong teh ngeunaheun. Tuh, jeung sasama biasa, jeung saluhureun ngahormat.
bicaranya selalu lembah lembut. Itu haji mabrur. Lamun geus jadi haji kalahkeun orang, lain haji mabrur, haji kabur teh. Ya haji mabrur mah kitu. Di mana balik ke Mekah teh kieu kalang ngawangkong teh alus, nu biasa goblok itu ieu ngawangkong. Wah, balik muanya ka batur teh. Balik teh di Mekah modal halus ngawangkongna teh. Urang ge wah sugan teh saha mah eta ngawangkong, lemes-lemes deui. Nah, nyunaheun ka batur teh. Teh haji cilik haji mabrur begitu. Maka bangunan kurang balik di Mekah kena teh jeung eta lamun seueur kitu ngeunaheun ka urang berarti bener ka jadi haji mabrur. Sabab cirina ieu kalan ngawangkong ngeunaheun haji mabrur. Muhadir ciri haji mabrur didhawuhkeun jeung Rasul itma'u ta'am sok mere kadaharan mere mawe nulung kanu butuh nalang kanu susah lamun nulung tajeng mentung lamun mere tajeng meke haji mabrur jadi nulung teh ibadah karena mana butuh duit kan ulang gitu bayar kawin kalau butuh nak 5 juta yo ya itu haji mabrur teh ingat teh balik ke yo nah duit tekus beres aja mah dipakai uring tadi tak malikut mana kalau menang begitu jadi mabrur deh kalau gitu mau haji atau begitu mah sekarang main dulu nak 5 juta ayo sudah 55 sebenarnya wah gagal tak sama kakek kan ongkos haji mabrur jadi haji mabrur kan sok selalu itma'u ta'am mere mawe nulung kanu butuh nalang kanu susah jadi balik di Mekah teh beuki berehan lamun maneh ka Mekah horek balik di Mekah jadi berehan lamun maneh ka Mekah bager geus di Mekah beuki bager haji mabrur kan lamun geus di Mekah horek maneh ka Mekah balik di Mekah beuki berehan boleh mana teh gagal sama Gina itu gagal itu jadi haji mabrur siapa mau bos dewek betul gagal deh haji mabrur mah itu nulung kan butuh nalang kan susah itu haji mabrur mah dulu jadi sok merek mawe itu cepat kolotna jadi kata-kata tebal ada lemah ke bawah, makhluk Allah ke bawah. Bagus, kenapa ulama? Nah, ini jadi kuman. Terasuk segitu. Terasuk haji mabrur, mengingatkan korek bagola, dengan balik ke Mekah anggur, kita haji mabrur. Nama begitu bisa ngubah kehidupan anak itu dia ngubah, dina bakal jadi korek dia. Aneh jelema teh balik di Mekah kana begitu pahit dewe tah badan nalikeun ongkos jadi dia di barang bisnis Mekah eta aku rupa kipageun hayang kajian nyaah ongkos nu dikalularkeun kurang ratusan juta bari nu moalna oge keur Cianjur ayeuna 17 tahun ya mun ka Cianjur daftar ayeuna 17 tahun lamun tahun kemarin mah 10 tahun ayeuna mah daftar teh ujur 13 tahun. Lamun daerah urang, lamun Bogor sarua sana, asal Bogor. Lamun Jakarta 15 tahun semuanya. Bayang. Lah, kata 15 tahun mah cekui. 15 tahun mah daftar heula. Daftar, ini sekarang ada 25 jutanya. Wah, kira-kira tuh bisa ngalah. 15 tahun dilayu daftar itu lah cukup akan gue ini haji mabrur puluhan juta bahkan ratusan juta dikorbankan ali pasti balik ke Mekah semoga adalah haji mabrur alhamdulillah tetap mudah-mudahan Mekah
Ustaz, mudah-mudahan Allah kesini jadikan haji mabrur. Dikenang kurang ciri-cirina kita tidak utang di Rasul dan terkenang majin eta mual boga gelar haji mabrur. Assalamualaikum.